lainnya budak zaman baheula dititah ku kolotna nepikeun kandek narohkeun nyawa. Tapi budak ayeuna mah mana euy sakalieun dititah meuli asin ge teu cara dititah ku kabogoh mah kajen keneh hujan angin dordar gelap sagala diturutan daku kabogoh tapi ku indungna mah teu. Nah eta teh kira-kirana salah saha? Salah ibu, salah bapak. Cik ayeuna urang rajaban muludan terus aya bulan Ramadan diayakeun nu disebutna Muaidul Sholihah, Muaidu Hasanah, ajengan mangrupa-rupa ajengan, aya ajengan cepot, aya ajengan kondang, aya ajengan jujur. Tapi nah perilaku masyarakat urang kawehanana eueuh nu robah. Cik pamikiran ke teteh ayeuna nu diaji ku urang nyaeta naon dina bulan Rajab, ayatna dina bulan Rajab naon? Subhanalladzi cik ayeuna tong orang ngabahas eta, ayeuna urang ngabahas Bismillahirrahmanirrahim heula. Ari bismillah teh naon? Awitan nyebat jenengan Gusti Allah. Sifat Allah kahiji naon? Ar-Rahmani anu maparinan nikmat agung di dunia sareng di akhirat. Tah ayeuna mah urang mah moal kasifatan ku sifat Ar-Rahmani, turunkeun sifat Ar-Rahmani eta teh lain dunia jeung akhirat tapi lahir jeung batin. Kinten lamun urang nyaah ka Doang Putra lahir jeung batin, nah aya moal Doang Putra anu cablak. Aya moal. Tah kitu. Ayeuna ditaros nah ibu-ibu ka bapakna nyaah lahir batin. Nyaah teu? Nyaah. Tah nah di dieu osok teu aya ibu-ibu anu nyarekan ka bapana. Osok aya nu tiding ka bapana. Lamun bapana teu bawa duit, nah bunga atawa ambak. Tah itu sia salah naon. Lain budak anu salah naon tapi tah itu. Ayeuna geus dipasantrenkeun ku dipasantrenkeunana dipasantrenkeun kalah ke bobogohan. Naon eta anu salahna? Sabab hiji dipasantrenkeunana bongana indung bapana teu nyiptakeun tempat pasantren di imahna. Ngan saha anu salah? Sia dalam salah mah. Ayeuna kieu sia teh karuhun di dieu kobong teh. Sia baheula anu pangheulana di dieu. Nah sia pernah baheula bobogohan keur ngaji? Tak pernah tu urang. Nyaan sia teh pernah? Sumpah. Sungguh naon? Demi Allah. Bener sia, bener. Daek maneh ini balik ke Sumedang ayeuna leumpang ngagiang. Ya umum atuh. Tah sia karuhuna ari karuhun teh kar teh gamar hun ulang-balik pan sia jadi karuhun ayeuna ulang-balik ke pesantren. Sia pangloba dosana kawe sa pasantren bising nyahyang nyaho. Kabeh warga pasantren geus kakorongan ku jedadangna. Sadayana ieu teh aya gerepek tempat ngidungna cer dileciran ku korong. Aya tempat galona cer diputar ku korong. Aya dalamna surasuri we. Tah eta kalakuan ieu teh tah
gitu. Jadi anu salah mah urang sare rehat nya kumargi sakitu kasadayana simkuring war umajak hayu urang ciptakeun budak urang anu saroleh tur soleh, amin ya Allah ya rabbal alamin. Tah sakitu heula painan simkuring mangga wassalam.